Adik-adik. Nuhun Ibu. Tangan kau ya. Ya, jadi isun benar. Ayo. Hamdan, meninggal. Ya. Ah, soklah der ah. Ibu, sate acara orang genre amila sobat rancage. Oh, mangga. Wilujeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sobat rancage tepangkeun nami abi Andre Nurjaman. Di SMP Yayasan Apikan Sunda abi teh guru pendidikan Pancasila dan kewarganegaraan. Dina dinten ieu sate acara wilujeng weah kieu sobat rancage nya. Dina dinten ieu abdi bade naon atunya Bu? Bade ngawarung Bandung. Bade ngawarung Bandung. Bade ngawarung Bandung sareng guru urang sadaya saha cenah Ibu Pertiwi Nugraha anu parantos aya di Budereun SMP Sampurasun. Sobat Rancage anu neme ngagalindengkeun Kawi Hamdan ya Bu. Aya Pak Dikdik Sonjaya SPD. Kawi Pak Dikdik di SMP Yayasan Atikan Sunda teh ngawulang naon Pak Dikdik? Bahasa Sunda. Alhamdulillah meni. Terus kieu teh Ibu. Aya nu ngacapi, aya nu ngawi. Komplit pisan di SMP Yayasan Atikan Sunda mah. Jadi sobat rancage ka para sepuh murang kali tekenging hawatos tekenging naon Bu? Regreg gitu nyekolakeun ka mana Bu? Ke SMP Yayasan Atikan Sunda. Kaya atuh naon Bu? Benghar ku kebudayaan upami dina istilah ilmiah nama etnopedagogi. Aduh, alah terus jero. Sampai acana karena obrolan inti Ibu. Mangga. Para sobat rancange urang tingali heula video pembelajaran. Mangga. Biner kedap-kedap. Iya bineri. Makan salah satu. No hiji. Biner. Hiji no hiji. Nah. No hiji. Tos ikan. Main game wae. Apa? Ayo upami tugas nunggu informatika. Tos encan. Duh. Teu acan. Kumaha ieu? Mending kontak ka Lapa Wibi atuh. Nyuhunkeun hapunten. Kumargi can ngumpulkeun tugas. Mohon atuh. Oke, abi ngechat Pak Wibi, bade nyuhunkeun hapunten, pedah can ngumpulkeun tugas. Matakna tugas ti Pak Wibi tadi kumpul. Nah, sobat rancage, video anu nemete tata cara, tata krama dina nge-WhatsApp ka Ais Pangating. Margi sobat rancage orang Sunda mah terkenal
ku tata kramana anu sae ngagaduhan adab sareng akhlak anu sae. Ibu salajengna abi badan naros ibu. Perkawis. Bulan wabot naros teh. Iya mah anu ringan-ringan wae ibu. Perkawis kieu bu kan di SMP urang teh ciri khasna ngamumule bahasa budaya Sunda. Budaya Sunda. Jantar sarang panginten ieu hiji-hijina di alam dunia. Anu naon ya, Bu? Sakola anu karunya sadunya. Sadunya. Anu naon? Anu jadi naonnya pendekatan dina pembelajaran gitu ngage budaya Sunda. Tapi Ibu perkawis ieu kumaha budaya Sunda ieu teh janten naon atunya padik-dik Bang Baluh dina kegiatan belajar urang di kelas khususna ka murang kali. Kieu atunya ngobrol dengan ngawitan. Kieu mapaina nalika ibu ya. Ibu ngaulang di SMP Yas teh. Tos lami bageur di tahun 85. Januari tahun 1985. Wah, kita acan lahir atau ini? Dina daun sampel kene. Nah, ayah hiji kareus ukap ka dieu sakola teh urang kali teh tos siap ngawilujengkeun urang teras ka kuping barang kali teh ngadegu teras bisa dengar disebut dengan sakola teh aya slogan pak tah eta teh sae namun panginten ya ku era globalisasi teras era digital murang kali teh sepakos individualis sagala janten mindset kebiasaan sementara ya kan nam sami sepuluh lagi gitu rutin nama kebiasaan di bumi nang nganggo bahasa nang bahasa Indonesia selalu bahasa Indonesia itu bahasa nasional mun eta sadi nenten anu dianggo nganggo bahasa Indonesia tos di sekolah ka canda kebiasaan kita upami guru upami sekolah dalam pembelajaran nonton nama teh ngadugikeun ku basa Sunda aya anu teu terang aya anu teu paham atuh ngartos eta salah sawios anu janten Bang Balu upami aya dewara atanapi informasi ngaku basa Sunda kadang kawis salah pengertian sebab atunya non salah pengertian tadi dik nya umur tafsirna ngartos kana benten kedahna a jantan B. Eta teh salah serius Bambang. Padahal kan siswa urang teh seseorangnya orang Bandung, ya orang Sunda nya, Bu. Pan ngangkana ge. Di mana urang mana? Bandung. Hah? Bandung. Minum cai Bandung. Di dieu. Sakalu di Bandung. Ih, buka kuna. Rupina mah aya tadi teh kebiasaan. Anu di bumina nganggo bahasa Indonesia. Dari bahasa utamanya harus bahasa Sunda bilih kasar gitu otomatis terbatas wawasan anak terbatas vokabuler anak tanya gitu segala rupanya terbatas terang mana itu iya soalnya di tataan hiji-hiji upami barang-barang nami Sunda dari Arab paling ngahuleng iya kan ayam dulu awak kurang apa ngahuleng jadi orang Bandung terus jantan letter B sekarang ya Bu. Letter B Jakarta. Eta rupanya. Salah serius jantan Bang Baluh nyadina pembelajaran. Jadi kan ulang kia bi. Terus ibu, naon ieu teh? Bakal aya nu ngaluwat tata cara nganggo dasi ti murang kali SMP Yas. Urang tingali heula videona ibu. Aya, urang mangga. Sampurasun Sobat Rancage, nepangkeun rasa pun Saskia Askanu Tarida, abi bade ngawuningakeun tata cara nganggo dasi.
Nah, anu namete Sobat Rancage tata cara tutorial ngangge dasi di SMP Yayasan Artikan Sunda. Margi masih kene katingali ku abdi Ibu dina dinten Senin anu acuk bodas masih kene aya murang kali anu nganggo dasi nate jadi jajar genjang. Jadi persegi opat panjang teuing. Anu panjang teuing, anu ponok teuing. Macam-macam yang murang kali orang deh. Kemarin kita dasar apa kebiasaan-biasaan. Nah, entah dipasihan tata carana tutorialna mangga Sobat Rancage murang kali SMP Yayasan Artikan Sunda pikeuningal tutorialna tata carana anu nemeh video anu nemeh. Ya, ya. Ibu urang lajengkeun wae diskusi anu tadi perkawis Bang Baluh kan tadi kita dengan Bang Baluh kasundaan teh kamu mulai bahasa sareng budaya Sunda termasuk nah panginten bahasa anu diwajibkeun sejantan media komunikasi di SMP Yayasan Artikan Sunda. Boh kamu urang kalihna atanapi termasuk panginten sepuhna. Nah, panginten patarosan salajengna teh kumaha strategi metode cara solusi kangge ngalah ngatunya Bu kangge ngabanto siswa mayunan masalah ieu dina hal kasundaan termasuk dina penggunaan bahasa Sunda di sakola. Langsung dinya ka pangalaman simpuring ya, pangalaman Ibu. Tadi kan upami nyebat mapai di tahun sakitu di BKN tahun 2023 zaman milenial lah gitu ya. Laras pisan komunikasi teh di antara ya, komunikasi desa diwajibkan kedah kayak aya bahasa bisa karena biasanya Pak ya. Tah ngawitan ti guru nah sivitas akademika sadayana kedah dibiasakeun harus bahasa Sunda otomatis engke dibiasakeun ka urang Bali kan guru kan rupi teh sadayana urang Sunda leres wayah mah keun kedah bahasa Sunda. Oh wayahna wayahna wayahnya wamut teh. Margi nya teh ya zaman milenial mah sadayana nya pengantarna sangat menasional bahkan internasional. Nah, urang mah SMP ya kedah gaduh baju ikona bahasa Sunda nu diwajibkeun. Janten strategina bade komunikasi sareng sepuhna. Pengantar di dalam kelas, di dalam kelas. Upami murang kala dipaksa ka ruang guru, teh bahasa Sunda. Kuwi deui urang sa guru kedah ngawatosan lepat, ngalempar, ngalaroskeun. Ya sami-sami diajar. Wayahna keun deui tadi. Strategina eta kahiji. Terus di kelas upami bade mayunan atau masih ngan materi padahal supaya nggak ada materi rada nyasok pabelit lah kalau pas sadayana sadayana biasa direnggu ya tenang bisa pagiknya udah teh biasa oh kumahanya harus sarang sepuh kumaha sarang babaturan anak kumaha lah sadar rupi strategi strategi dia diterah di pasihan atau dikedahkan kamu nantarin syamu kebiasaan kita misalnya tadi bintang bakalah gitu seueur guru di dioge anu tadina kawit teh teh tiasa aya mah alhamdulillah komunikasina teh jadi lempeng ka malakat gitu. Janten abi tiasa nyandak poin intina janten strategi paling efektifnya ti guru naheula ti ais pangatikna heula anu janten naon atunya bahasa agamana suri taulada nyontoh orang kamurang kali nganggo bahasa Sunda anu sae ngangge undak unduk bahasa panginternya bu anu sae kumaha kasalabureun kasapantara kasahandapkeun kamurang kali intina kudu dicontohan heula ku guru na eta sanajan teh upami abi ningali emong buka kaseharian urangnya anu janten hal karakteristik di SMP Yayasan Artikan Sunda teh sehari-hari nanya Bu ngangge sehari dinten ngangge bahasa Sunda sareng tata krama. Jadi ya spirit anu di naonnya anu ditanamkan ya anu di naon atuhnya bahasa internasional mah internalisasi gitu nya Bu. Kanggo murang kali nya dicontohan ku urang ti urang kaya ka murang kali
ku naon atunya ngabiasakeun bahasa Sunda sareng nganggo kata-kata. Heh, kata-kama eta kata kama mah sih eta kata-kama. Salajina kieu, Bu. Perkawis ngelibatkeun sepuh. Mayunan anu tadi naon teh? Bang Baluh anu tadi. Kumaha metodena mayunan sepuh perkawis Bang Baluh kangge ngabiasakeun bahasa Sunda sareng tata krama ieu. Arada apa beulit teh ya perkara. Ari pabeulitan kakak. Hate pisan eta pertanyaan anu mangtarosan. Kieu. Rasa nikah hiji guru anu kadua ibu bilang sepuh siswa. Janten eta dua non kunci rupina mah anu tiasa ngabantos. Upami urang seueur komunikasi sareng sepuh di antawisna bae di ulah ka sekolah aya anu bisa didugikeun ka sepuh siswa atanapi aya dina pembagian rapot atawa dina ulah parumah tertentu aya disidugikeun hal-hal anu sabudeureun yang diajar bahasa Sunda teh atau komunikasi mau bahasa Sunda teh dikedahkeun atau dibiasakeun di urang. Namun maksud deui upami di keluarga mah sepuh tanda tanya buka kumaha namana dilaksanakeun atawa napi henteu da geuningan sok dianteur wae ari sepuh mah mah aku bisa gitu. Ya biar aja biar gitu. Ya eta dianteur ku sepuh. Dan rada sesah salah nama upami upami kebiasaan eta di jalan ku sepuh. Tah di sakola mah ngawayah sagala rupi diaturna di kelas kata gigi nu kagiatan-kagiatan aya lomba perlombaan atanapi upami aya informasi di forum guru ku bahasa Sunda punten ibu di mana ku bahasa Sunda deui gitu kan ngemu tataran ulun ngelau ya sawios tapi ngadireumeut teh sawios pas aya upami mun sakola ge masihan terang ka sepuh kitunya Bu. Kangge ngabiasakeun di lingkungan keluargana kangge ngabiasakeun bahasa Sunda. Janten upami tadi kan urang ais pangatik gurunya di sakola ngaping urang kawih ku bahasa Sunda ku tata krama mun sabaraha jam pangintenya Bu? Pengaruh ageungna mah aya di lingkungan keluarga ku sepuh gitu. Jadi para sobat rancage panginten kangge nyetak murang kali anu ngagaduhan akhlak anu sae ngagaduhan naon atunya bahasa Sunda anu sae terlepas tina kerjasama sareng sepuh siswa sepuh murang kali dan kedah nyambung ya antara guru ais pangatik sareng sepuh murang kali kalinya sempat nanti ayat komunikasi terang ayat forum guru masing-masing wali kelas ada forum guru forum guru forum siswa sepuh siswanya ya mau wali kelas gaduh forum grup WhatsApp karena sadayana di bahasa Sunda informasi sami os sudah pertaruhan itu depan salah jengah ibu urang tutup segmen ieu pangirnya Bu. Segmen ieu khusus kangge segmen ieu perkawis tanya Tias. Oh, mangga-mangga. Tias. Tanya Tias, tanya siswa. Tanya siswa. Segmen tanya siswa. Naon wae kaulinan barudak urang Sunda? Hayu urang tingali. Sampurasun sobat rancage, nepangkeun wastapun Kaila di Eskul Broadcast. Ayeuna, hayu urang taroskeun ka siswa-siswi SMPS naon wae nami-nami kaulinan barudak. Hayu. Sampurasun sobat rancage. Naon wae nami-nami kaulinan barudak. Cinciripit, congklak. Congklak, Orai-orayan, Katrik, Sondah, terus tenyak, ayo orang taruskan kabut yas. Sampurasun sobat rancage, priyogi kauninga kusadayana, rehna kaulinan barudak anu aya di tatar Sunda teh kacinda leuyeupna.
boh anu di sarengan ku kakawihan atanapi teu di sarengan ku kakawihan. Ari kaulinan anu teu di sarengan ku kakawihan biasana ku urang sok aya dina kahirupan sapopoe nya eta kucing sumput, kucing baledo, main sondah jeung sajabana. Di antarana aya oge anu ngamuk kakawihan. Ah, biasana anu geus lumrah atanapi geus teu bireut deui di urang teh nya eta cingciripit. Nah, sobat Rancage anu nemete video perkawis kaulinan barudak Sunda. Ah, salah sawiosna teh cingciripit. Cingciripit tulang bajing kacapit gitu ya. Kacapit ku bulu pare buru pare seseketna. Upami ngemutan kaulinan barudak Sunda teh abi sok emut dilembur ka bungkul. Maju ka bade magrib. Saacat mah naon teh? Kukulutus mah. Ulin we gitu tah. Kita tak berdak jadi kaulinan barudak Sunda teh kudu teras dilestarikeun margi kepala dia tos tergerus kitunya Bu. Atos asa apang katinya. Margi sok aya festival-festival kaulinan barudak Sunda dan salah satu usaha pikeun ngamumule. Di sakolah ngawitanana. Salajengna ieu aya pertarosan Ibu. Ti sobat Rancage di akun Instagram. Oh, alhamdulillah. Jadi ya. Acara podcast orang itu antusias gitu Bu. Di warganet di sobat Rancage. Mangga itu mana pertanyaanana? Anu kahiji. Seueur pinamanya? Seueur jadi punten ieu teh ku bakat seueur pertarosan mung dicangat dibantun tilu. Oh, patarosa. Anu kahiji aya di akun Instagram ki_sunda28. Pertanyaan lagi ya Ibu. Podcast tentang Siliwangi Pak. Ti Padlan MP8C hatur nuhun. Alhamdulillah. Aduh eta mah aya di dieu kamu saudara Pak Pepe pake dilanjutkeun insyaallah. Pak Pepe ahlina. Tanggotin ke salajengna edisi salajengna tentang Siliwangi. Saterasna Ibu, ayat ti akun Aukja 523. Pertarosana teh di SMP Yas teh leres aya dokter sakola min. Kumaha eta teh kredibilitasna? Hayang biasa dia di sana ke dia ngiringan dia acara warung warung Bandung. Kita didongkapkeun ya Bu. Oh, jadi, sami dia geti Aukja. Terus hoyong request atuh min. Mun istirahat di setel lagu-lagu Sunda sambil tuang cimol. Tapi memang leres Pak, kopi di SMP Asma eta ge terus dilubikeun. Yuk urang terus dia diprogramkeun dina saminggu teh aya Senin naon, Salasa. Sanalu ki genre Sunda aya tembang, aya kawi, aya tina lagu tradisi kencak, aya kelilingan, ayam kepung opina rumah sanggaliji. Sadayana sok di diwanohkeun. Anu henteu mah panginten lagu Sunda anu dipoplokeun. Mangga eta mah bagian Pak Andri itu di lembur di mana? Nah kita turun tim kreatif eta tilu patarosan di sobat Rancage. Satacan Ibu urang ngaleut heula Ibu. Oh, gitu. Terus bisa mikir ieu kopi. Kopi. Ah, alhamdulillah ya kopi hideung sobat Rancage. Teh, tak iya lah lawuhna teh ya teh. Di, iya acan nggak jamu proposalnya ibu. Ini kabinet-kabinet teh, kita suka proposal. Iya, eta pan tuh Bang Budi ayah gorengan pada hama. Wah, eta kena di iya jantan sponsor. Gorengan Pak Budi. Salah jengah ibu, panginten tos nyang kolong kena waktos ya teh, teka raosnya bu. Nyerarek waktu itu ya. Iya, terus 2 jam langkung, kurang pergi. Sekali dia abi ngatur ke nuhun khususnya ke Ibu Pertiwi anu parantos
masihan ilmu sarang pengalamana perkawis sabari Bang Balu sarang solusi tadi anu tok parantos di dugikeun ku ibu. Intinya balik deui ka urang dan langsung deui ka urang sebagai ais pangatik guru kedah tiasa janten suri tauladan gitu Bu. Ka murang kali pikeun nyetak murang kali anu luyu sareng visi misi SMP Yayasan Kertu. Luyu sareng visi misi asa galukina seni bahasa naon kaparida sagaluki di apa janten nyunda we sadaya. Nya sadaya keterampilan-keterampilan kasundaan teh diwadahan ku berbagai ekskul nuansa budaya Sunda. Salah jenang aturkeun nuhun oge ka Pak Dikdik Sanjaya anu parantos naon Bu? Nembangkeun. Ngagalindengkeun tadi naon teh tembang-tembang ujuluna teh Hamdan. Salah jenang oge ngaturkeun nuhun ka sobat Rancage penonton setia. Anu tos nonton naon teh siaran podcast namanya dialog diskusi urang dina dinten ayeuna. Salajengna abi teu bosen-bosen ngemutan pikeun follow sadaya akun media sosial SMP Yayasan Atikan Sunda. Aya di dihanapeun abi ye nya akun-akunna di kawit Instagram, TikTok, Facebook, WhatsApp. Bukan nama sadaya nya. Nama sadaya. Terus antosan konten salajengna di podcast iya katanya Bandung nu ngawarung Bandung insyaallah langkung menarik di segalana gitu kontenna materina segala rupa. Terus naon ieu teh di media Pak Dikdik panginten saacan closing. Closing kan atunya Bu, closing statement asana ya. Closing Ngawarung Bandung kurang ngupingkan menyelat tembang Ngawi di Pak Dikdik Sanjaya ya seniman Sunda asal Bandung ya. Mungkin tadi panggilkan Ibu. Enggak. Hamdan. I'm not.